بالرحيم دائم الإحسان فالحمد لله هادم الأولين الآخر باقي إلى الدول. Manqobah atau napi dijamakan jana manakib disebutkan ta'rifna nyata ma'urifa bihil insanu minal khisalil hamidati wal akhlaqil jamilati. Jantan pembahasan tentang hal-hal yang terpuji dan akhlak-akhlak mulia dari seseorang manusia, eta disebut manakib. Entahlah disebutkan manakib kecuali merekam perjalanan seorang anu mulia, seorang anu berilmu dan berakhlakul karimah. Timilai lahir sampai anjina wafat. Tiasa disebat upami zaman kekinian mungkin disebat sareng satu biografi anu merekam seluruh kehidupan anjina. Berhubungan sareng Sahibul Haul dina waktu ayeuna Mbah Rono atau Nabi Habib Abdullah anjina jami anu ngempelkeun banyak kemuliaan. Khususnya dua macam kemuliaan anu kadangkala memang sesah didapat kurang. Nu kahiji kemuliaan ilmu, sareng nu kadua kemuliaan nasab. Kemuliaan ilmu sekedik tadi ku kasepuhan dibahas perjuangan anjeunna dalam menyebarkan ilmu. Sareng kemuliaan nasab anjeunna seorang anu bersilsilah langsung ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekedik ku abdi diaoskeun silsilah lengkap anjina. Bismillahirrahmanirrahim. As-Sayyid Al-Habib Asy-Syarif Abdullah bin Alwi bin Toha bin Muhammad Al-Qadi bin Toha bin Muhammad bin Syekh bin Ahmad bin Imam Yahya bin Hasan Al-Ahmar bin Ali Al-Annaz bin Alwin Nasik bin Muhammad Maulad Dawilah bin Ali Sohibudar bin Alwil Ghayur bin Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sohib Mirbat bin Ali Khalil Qasam bin Alwi bin Muhammad Sohib Sauma'ah bin Alwi bin Ubaidillah bin Imam Al-Muhajir Ilallah Ahmad bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Imam Ja'far Shadiq bin Imam Muhammadin Al-Bakir bin Imam Ali Zainal Abidin bin Imam Hussein bin Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah wa ibni Fatimah Az-Zahra'il Batul binti Sayyidina Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barakati wa karamati wa syafati hadhil silsilah al-mubarakah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Yang tentu ragu deui kangge urang sadaya Sahibul Haul tos jelas ngagaduhan kemuliaan nasab nyata anjeunna ti marga bin Yahya. Di kalangan habaib aya tradisi untuk membedakan satu sama yang lainnya. Aya anu namina marga atane fefam. Kaleresan Sahibul Haul anjeunna bermarga bin Yahya. Upami nu sanesna urang sering mengenal aya nu marga Asgaf, Al-Atos, Al-Habsi, Al-Idrus anu sanes-sanesna. Anjeunna keturunan ti Imam Yahya bin Hasan bin Ali bin Alawi bin Muhammad Maulad Dawilah. Setiap keturunan ti Imam Yahya ieu dinamian bin Yahya. Imam Yahya wafat di kota Tarim tahun 850 genep Hijriah. Atanapi upami dietang ti ayeuna tos 480 genep tahun kapengker. Sareng ieu tos aya di pintu makbaroh ieuna naon namina tahun wafat anjeunna disebut darkah. Jantan darkah itu adalah satu simbol keluarga habaib. Jantan ayah darkah ti ya darkah bin Yahya namina. Soalnya di bumi-bumi darkah ti Al-Haddad atau Nabi Al-Habsi ayah. Kelerasan di dia di pintu di lukiskan dicantumkan darkah bin Yahya anu menuliskan tahun kewafatan Imam Yahya.
Sohibul Haul Mbah Rono atau Habib Abdullah anjeuna leluhur anjeunna nu pertama dongkap ka Indonesia nyaeta kakek anjeunna nyaeta Habib Toha, jantan Habib Abdullah bin Alwi bin Toha. Habib Toha ieu leluhur Mbah Rono anu pertama kali lebet ka Indonesia. Anjeunna dongkap ti Hadramaut Yaman, perjalanan dakwah sebelum masuk ke tanah Jawa anjeunna sakedap transit heula di Pulau Penang. Kapendak sareng salah seorang raja Jogja nyaeta Sultan Hamengkubuwono yang pertama. Bahkan menikahi putrina. Ya keterangan aya dina kitab Samsud Dhahirah fi nasabi ahli baiti min Bani Alawi. Karangan Sayyid Abdurrahman bin Muhammad bin Husain al-Masyhur, halaman 324. Saparantos beberapa tahun sareng sultan ieu anjeunna berlayar ke tanah Jawa, tepatna di Jawa Tengah mukim sampai ngagaduhan putra anu seueur pisan. Belasan putrana. Sareng putra-putra Habib Toha ieu sadayana janten waliullah. Sehingga disebutkan anjeunna ngagaduhan gelar Thohir. Upami na kitab Samsud Dhahirah atau na kitab nusanesna, kitab-kitab tarikh di Timur Tengah disebutna Sayyid Thohir dikenal. Upami asli nama namina Habib Toha. Dikenal dengan Thohir, artosna suci, disebabkan anjeunna ngagaduhan turunan-turunan anu suci maksana jantan aulia sadaya. Hijrah ke tanah Jawa, ketika di tanah Jawa terjadi perang anu luar biasa, nyata perang di Penogoro anu berlangsung di tahun 1825 sampai 1830. Perang anu menguras kas dan pembiayaan di kolonial Belanda. Perang di Indonesia sangatlah banyak perjuangan rakyat, tapi perang nu paling ageng, nu paling menyusahkan kolonial Belanda teu aya kecuali perang di Penogoro. Bahkan tertangkapna anjeunna Pangeran Diponegoro sanes tertangkap secara memang anjeunna tertangkap, tapi mendapat pancingan untuk bersilaturahim di momen Idul Fitri 2 Syawal tahun 1845 Hijriah atanapi 28 Maret tahun 1830. Anjeunna diundang untuk silaturahim oleh penguasa kolonial Belanda namina Jenderal Hendrik Merkut de Kock. Ningali lahiriahna anjeunna mungkin eusina bade perundingan damai atau napi bade cenah sesuatu nu baik buat bangsa ieu dongkap. Ternyata tos merupakan satu siasah untuk anjeunna ditangkap, dibuang ke Manado, terus dibuang ke Makassar, di benteng Rotterdam sampai anjeunna pupus tahun 1855. Ieu perjuangan anjeunna begitu tertangkap, pasukanana menyebar kemana-mana sebab tidak ada pucuk pimpinan anu memimpin perjuangan. Pengikut-pengikutnya terdiri dari bangsa pribumi, bangsa ningrat, dan juga para pendatang Arab, khususnya para sayyid. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hasim bin Yahya dina satu kesempatan anjeunna nyaurkeun mayoritas para sayyid, wabil khusus sayyid di bangsa bin Yahya adalah pendukung perjuangan Pangeran Diponegoro. Akibat eta selalu dicurigai dan selalu dikejar kemanapun. Bila patarosan teh hadirin kasepuhan sadaya kunaon cenah tebih-tebih kok aya di dieu. Anjeunna untuk menyebarkan perjuangan lebih jauh lagi dan keamanan untuk lebih fokus kepada dakwah. Sampai ngagaduhan nami-nami anu nami-nami pribumi aranjeunna. Bahkan ada keterangan di keluarga besar Al-Habib Hasan bin Abdurrahman bin Yahya
Tia bahasa nyebatkeun kapungkur mah para habaib sampai ngadoa supados pameun teu wajah teh teu mirip-mirip Arab teuing. Itu untuk ke Arab-Araban wah terus bahan-bahan ditewak kayak gitu. Saking memang sangat sengit tekanan atau napi represi dari kolonialis Belanda. Jantan motif Mbah Rono tiasa dongkap, tiasa sampai wafat di Limuding nyata anjina dalam rangkap meneruskan perjuangan anu terputus ku akibat pucuk pimpinan anu tertangkap ku kolonial Belanda. Anjeuna sareng saderek-saderekna dilahirkeun di kota Batang Pekalongan. Ngagaduhan saderek di antawisna Habib Syekh, nu pangagengna teras Habib Muhammad, Habib Ja'far. Sementara nu kabdi kaserat tilu nyata raka-rakana sebab Mbah Rono ieu teh nupang alitna. Nyata rakana Habib Syekh ieu nupang agengna nupang cikalna nu yuswana 127 tahun. Makbarohna aya di Palimanan Pasar Minggu Makbaroh Kiori. Aya di dinya sareng ramana Habib Alwi, namina Habib Alwi. Ieu Habib Syekh rakana Mbah Rono teh upami urang mengenal satu tokoh besar di wilayah 3 Cirebon aya nu sangat dikenal familiar nyata Aib Muh atau napi Kang Aib. Ieu turun Habib Syekh rakana Mbah Rono. Habib atau Aib Muh teh nami lengkapna Al Habib Muhammad bin Syekh bin Abu Bakar bin Syekh. Nah, Syekh ieu teh rakana Mbah Rono. Rakana Mbah Rono. Jadi sangat caket pisan sehingga setiap menjelang sasi Ramadan selalu ada rombongan dari Jaga Satru ka dieu. Orang Jaga Satru nyaman da caket hubunganana. Gitu. Atanape patarosan bilih cenah konon Maulana Al Habib Lutfi anjeunna mendorong untuk tiap tahun di dieu. Di mana hubunganna? Memang upami sepintas malah sami bin Yahya sami ataupun sami habaibna sami ulama. Nah, tapi upami lebih diteliti masalah nasab nya sami caket. Sabab Habib Lutfi ieu ngagaduhan karuhun ngagaduhan leluhur namina Habib Toha. Penyusun Rotibul Kubro Habib Toha bin Hasan bin Toha aya di Ciledug Jati Saeng namina. Mangga bilih hadirin kasepuhan sadaya waktos sekali-kali ka ditu. Ieu nu ngagaduhan Rotibul Kubro insyaallah kae siang bakal diaoskeun di masjid Rotibul Kubro ieu pengarangna nyaeta karuhuna Habib Lutfi. Janten Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Toha. Habib Toha sareng Mbah Rono ieu saudara sepupu. Saudara sepupu. Habib Toha bin Hasan bin Toha, Mbah Rono Habib Abdullah bin Alwi bin Toha. Upami habaib kedah urang diemut-emut namina umargi seueur nami teh berulang-ulang sareng sasaderekan teh sami gitu. Gitu. Jantan sepuhna Habib Lutfi nyata penyusun Rotib Kubur Habib Toha Ciledug sareng Mbah Rono teh saudara sepupu atanapi saudara misan lah. Sangat caket pisan hubunganana. Eta sakedik tentang beberapa hubungan nasab sareng Sohibul Hol Mbah Rono anjeunna dilahirkeun di kota Batang Pekalongan sareng saderek-saderek nu sanes Habib Syekh, Habib Muhammad, Habib Ja'far kumargi ngiring karena perjuangan melawan kolonial Belanda anjeunna hijrah ke Jawa Barat tepatna ke daerah Palimanan heula kalarasan ramana Mbah Rono bilih teu acan terang aya di Makbaroh di Palimanan di Pasar Minggu Pikiori namina. Jadinya aya sareng makbarohna teu acan dibangun berupa ngangge kubah atau menggo saung teu acan. Aya cicirina tangkal kamoja semoja. Terus upami nu ngangge bangunan di dinya aya memang habaib. Tapi eta keluarga ti Habib Thohir Pegagan namina Habib Umar bin Abu Bakar bin Hasan bin Toha bin Yahya. Di dinya aya di payun di pengkeran eta nya Habib Alwi ramana ieu ramana Mbah Rono
Terus nu tengahna Syarifah Maryam binti Abu Bakar bin Syekh bin Yahya. Terus Habib Syekhna nu sebagai sesepuh ti jaga satru. Eta sasaderekana teu patos lami anjeunna di Jawa berjuang terus ngalih ka dieu mendirikan atau napi berjuang untuk menegakkan agama pesantren-pesantren bilih cenah patarosan ti hadirin kasepuhan sadaya kunaon cenah anjeunna penggerak dina pesantren mana peninggalan pesantrenna bilih di mana cenah kan sok aya gitu bekas-bekasna. Jantan tipe anjeunna mengembangkan pesantren teh benten sareng nusanes mah ngadamel pesantren na dibangun terus anjeunna mindel di dinya gitu. Kan gitu biasa. Anjeunna mah dongkap ka Alimunding, adi limunna kiai. Dibantos manajemenna, pengajaranana segala macamna tos maju ngalih kalau bikujang misalkan. Tos majeng kantunkeun deui ka Rajagaluh. Eta tipe anjeunna perjuanganna sapertos gitu. Sehingga sahur Habib Lutfi anjeunna nu memang sangat besar jasana kangge pengembangan pesantren-pesantren di daerah Majalengka. Teu patos selami anjeunna berjuang sebab yuswana anjeunna henteu sampai sepuh ngantunkeun alam dunia ieu dina tahun 1272. Pamidi etang 170 tahun kapengker. Upami dikonversi ke Masehi sekitar tahun 1850 Masehi. Yang tentu 170 tahun kewafatan Al Habib Abdullah bin Alwi bin Toha bin Yahya. Yang terakhir dina manakib osok disebat sedikit karomah atau napi hal-hal qawarikul adat. Mungkin abdi namina seueur lah pengalaman masyarakat sekitar Limunding dina berziarah ka dieu, pengalaman spiritual, pengalaman anu namina di luar wogui ka urang sadaya, tapi abdi pegangan hiji bae di sempat Mbah Rono teh sebab anjeunna ketika ada orang silaturahim ke seorang tokoh besar sok ditunjukkeun ke Habib Abdullah. Jantan bahasa Narono kaditu tara ditampi gitu malah diarahkan direkomendasi ke Habib Abdullah. Iya aku sering-seringna anjeunna ditunjuk direkomendasikan sampai nelah namina Rono bahasa Semarang Rono kaditu bae ka Habib Abdullah. Bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahil hadimil awwali al akhir baqi